Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna orang proses nyieun tahu eusi. Sieuna teh bakso tahu teh. Lamun di bangsa urang malah naon tahu Sumedang teh ieu tahu coklat tah ieu. Bahan yang somai. Di eusi, tuh, di eusi. Nah, terus dia sih dikana langsungkeun rangke lamun geus anggeus kana langsungkeun teh di ieu dikukus teh diseupan atulah di Sunda mah kitu tah diseupan ya tuh sok tuh prosesna kieu eusian deui kabeak kabeh kieu teh siapan dagang deui lah balik yang hujan wae ge keun bae. Penting mah ikhtiar, usaha. Da hujan ge teh salilana we hujan, eraatna. Tuh. Disupan ge teh ya barudak ye. Ieu teh ngaranna somai sederhana teh ya. Beda jeung di kota mah harus arena cuma sederhana lah. Yang di kampung mah murah meriah, pokoknya murah meriah tapi lezat, gurih, enak, mantap. Pokoknya pakai daging kucing. Oh, mantap. Semua gurih, murni, alami, harga terjangkau, barudak, kembali ke kolot, gitu. Harga terjangkau lah, murah meriah. 5.000 bisa pakai nog, tuh lah. Oh, ini terus. Tidak deh.